Simkuring bade maoskeun sajak Abah Sarjang nu judulna Ieu Sajak. Ieu sajak ditulis dina hiliwirna angin janari mangsa pucuk-pucuk haur patinggarupai biru langit dipulas mega saulas nyacas kawas kubujang salila nu bengras nutup jajanku ieu sajak dipeureut tina acina peuting nu ngagentlang kinyang remisan sabab ibut anjeun nu kareueut lir hinis ipis nyodet tantungan kuring kata limbek samemeh tepung ieu saja dibewarakeun ka sakuliah jagat ngaliwatan renghap ibun jeung halimun susuganan parang nebus lelembutan seja nepikeun tilam katresna wileh rarai anjeun beuki nerekap minohan rohang implengan atuh nuhun mangga nuhun embrak heula embrak kang jadi pitu